Lapar. Amang di dagoan teu datang-datang. Balik ke heula. Ah, amang. Yang tadi ek pulang bareng. Dagoan lila. Urang teu kuat lapar. Jadi mulang ti heula. Emang heula sih? Kunaon? Tanya ka Leos. Tapi meureun nya. Udah amat aing lapar. Tuh dulu kan. Ah, Kang Uhe kumaha tuh sebenarnya. Emang lila tuh nungguan tadi di parkiran kampus. Eh, sugan rek bareng balikna. Geus cangke urang diuk yuk, nepi ka akaran meureun bool yuk. Aing. Sugan rek bareng gitu ya tadi teh milu jeung si Japra. Belaan ngongkos. Sugan rek bareng. Aing. Betul Kang Uhe mah. Wih, beneran deh, kelapar baginya. Aduh, mantap. Nah tuh, ulang-ulang gitu. Itu yang di itu, naon? Itu si Amang jadi dua. Jadi dua kumaha? Dibawa lagi si Amang mah hiji teu boga kembaran. Jadi dua. Jadi dua. Wah. Jadi dua kumaha? Ih. Urang keur dahar. Heeh. Datang si Amang loh. Beres. Aya deui si Amang jadi dua. Ah, nggak ulang mah loba pikiran lah sih eta mah. Lapar meureun tadi. Keur lapar mah salatri. Heeh. Nya tiba lagi hiji. Oh, dua kumaha. Ih, itu tadi beakeun. Ayo deui tah hiji deui tah. Udah, ya. Tapi kene bae. Ari ang uhe, ye dangukeun. Urang mah teu boga kembaran, ah. Tiba lagi ngan hiji. Aya ketang kembaran. Jeffrey Nicole. Tinggal di rambut geus mulet kieu. Ah, ganteng pokona. Sok atuh, ah, mirip kembar eta mun jeung Jeffrey Nicole. Aya aya wae mah. Ah, mandi heula. Hei, kamarana euy? Nu itu ajak-ajak ke warungnya. Eh, urang nitip rokok atuh, eh. Ih. Mana eh? Astagfirullah, anjing, anjing. Anjing. Astagfirullahaladzim. Aya duit. Mang, we. Lain, tadi ka dieu? Yang bijil ti ditu? Iya, henteu nya. Tuh, teu ka mana? Teu ka mana? Tadi di kamar. Ih, aslina. Asli. Aya emang. Urang tadi kan keur diuk di dinya. Heeh. Dinya duaan ngaliwat. Mana euy cek urang teh. Ayo ka dieu ku urang teh diudak sugan dek ka warung. Ah, betul ka mana nya? Ah iya, tadi keur mabar Tetris. Keur mabar Tetris emangnya? Heeh, duaan. Kamar. Ini anjing geus Oh, gangguan-gangguan horor wae. Urang kitu. Lah, Bener. Anjing. Bagian ngopi eh. Eh. Naon eta si Amang ngomongna ngaco kitu. Nya eta. Supan gaang. Ih, lain. Can minum obat, telat sih kan. Emang emang gering naon? Kaligata. Anjing. Naon hubunganna kaligata jeung kikituan? Ah, ya tuh tinggal di gagaro. Anjing gagaro. Gagaro. Gagaro bantal ditinggal itu. Tuh. Tuh kan. Gak nama jeung ketombean. Heh? Malah sih mah. Serius. Eh, yang heula Pak Ustad heuh. Ih, tong lila-lila. Tungguan di dieu. Ya aing sieun. Deukeut tadi dinya. Kumaha? Ya hadeup, diperkosa. Tungguan, Pak Ustad. Ih, aing ya. Balikeun. Ih, aing naon isi amang. Balikeun ya. Ieu malikeun naon atuh? Mang. Insap, Mang, insap. Tuh kan. Aduh. Balikeun. Malikeun naon amang, geus dibalikeun itu udah tututung teh. Untuk dibalikeun. Maneh bakal cilaka. Ah, aing. Ah, si aing gila. Tenang, Mang, tenang. Tenang, Mang, tenang. Balikeun. Ih, tenang. Ketombena rag-ragan si emang dia. Si amang aing jadi kieu aing. Ya, Mang, sadar, Mang. Insaf, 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 Mang. Balikeun. Aing ya ieu mah gara-gara eleh mabar gitu si amang ya. Ah, aing mah. Obat Tetris diingeun main isuk mah orang ngelehan. Ngelehan urang. Menang kita mah ya. Ih, Mang, geura insaf iya. Ih, tong meraba-raba aku atuh ih. Ah, amang. Ih, amang. Eh, sadar, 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 sadar. Sadar, Mang. Sadar. Sadar. Ah, ini atuh. Ah, moal baleg ieu mah. Moal baleg ieu mah, moal baleg. Aduh, tingali barudak. Sareng saha aing? Eh, Dibalik. Balik Pak Ustad. Oh, sareng saya. Sareng saya, sareng saya. Ti palih mana? Balikeun. Palih mana ya? Ti palih mana? Balikeun. Tas di mana sih? Marana tas di mana, Jang? Ih, kamari ieu teh. Yang harta karun, Pak Ustad. Jiga nama mimilu. Aduh. Moal baleg ieu mah, moal baleg. Aya barang nu kabawa henteu? Tuh, mana naon? Ento, ento. Balikeun. Diinget-inget, diinget-inget barang naon sok, diinget-inget heula. Ento, Pak Ustad, ento. Ento, eta mah. Urang langsung lompat. Moal baleg ieu mah. Ieu mah kudu dianterkeun ieu, kudu dianterkeun. Dianterkeun ke peuting jam 12 peuting anterkeun ka ditu, barangna anterkeun jeung budak-budakna anterkeun ka ditu. Ka ditu deui ieu. Aduh, sieun kamari oge Pak Ustad. Anjing mau naon atuh? Oh, ya. Ini cagerkeun we heula cagerkeun. Mau cai heula nama mau cai, mau cai, mau cai. Mau cai. Siap, siap, siap. Pak Ustad. Ulah cerang. Hayang nu rasaan. Bere kopi hideung. Bere kopi hideung. Nu urut, nu urut, nu urut, nu urut, nu urut. Jeung rokona arek, nu rokona. Udah nggak beureum. Eueuh, eueuh, aya oge Mustang, Mustang wae Mustang. Hayang pisan euy. Oh, iya, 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 kopina. Cek, ceklan, ceklan, ceklan. Rokona bawa rokok. Rokona bawa. Ya, rokok. Tok. Kujang, kujang, uyuh kujang. Urang kan ieu. Iya, setengahna minumkeun, tengah ditamaskeun, kade, tamas usapkeun kana beungeutna. Nyum. Oh, benar. Pintar, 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 pintar. Sit. Sit. Bari bismillah, bari bismillah. Cager sih, cager sih, cager. Cuman pusat. Dia kopi nira. Tadi. Jadi isuk-isuk. Ah. Aduh, aduh. Hayang mie. Alah, siap riweuh ieu mah mie sagala. Mie Aceh. Mie Aceh. Astaga. Loba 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 kahayang. Kayak mie bismi hayang sanguan deui. Hayang dinogan. Tuh, nya. Kopi we, kopi deui, kopi deui ya. Sok uyupkeun, uyupkeun. Pang cagerkeun, cagerkeun, cagerkeun. Cicing. Aing salatri. Alah. Ih, kumaha? Cenah apa tuh ditu apa? Song cagerkeun cicing. Song cagerkeun. Ieu mah moal lila nya. Mantak mending keneh balikeun. Bisi aya barang anu kabawa kamari keur ulin ka ditu balikeun. Coknya. Oke. Jam 12 peuting kade, jam 12 peuting jajabkeun ka ditu eta barang. Hah? 12. Kamari mangkat sawae kamari. Iya, tiluan. Nah, berarti tiluanana kudu mangkat ka ditu. Aduh. Soknya. Mun aya nanaon mah tinggal nga-WA we nya. Ka kuring tinggal nga-WA mun aya nanaon mah. Sok sing saralamatnya. Siap. Nuhun, nuhun Pak Nuhun Pak Ustad. Stephen. Amplop mana amplop? Amplopna. Di kasbon, di kasbon. Gawekeun amplop-amplop acan deui. Naon maksudnya? Urang ditah malikeun. Padahal kamari urang buru-buru lumpat loh. Teu mawa naon, buru-buru rek mawa naon. Naon maksudna oh? Malikeun naon? Heeh. Ayo di udag-udag jurig. Oh, ih serem anjir. Wah, apa nu mawa ya? Teu apa heuh? Hah? Hantu nu mawa? Heeh, tuh oh, oh, mawa oh. Oh. Aing mah kudu dibalikeun malikeun naon? Ya. Ah, mending sare we mah lieur lah. Ampun. Ampun. Mau Didi ampun. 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 Udah, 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 sadar. Mau Didi, ampun. Udah, udah, udah. Ampun. Ampun ya. Rek dipulangkeun, ampun. Udah sadar. Ampun. Udah mimpi. Nah. Kunaon? Bener enggak babacaan sare itu gerak. Sugan teh kesurupan ngimpi. Mimpi, sok sare deui, sare deui. Aduh. Aduh. Luas. Hampura barudak. Sebenarnya anu nyokot barang di tempat kamari teh kurang. Ilahi Robi, Gusti, udah. Tuh tingali udah barudak tingali ya. Pantesan we. Batu alina tingali meni mencorong tuh tingali alus. Nya. Pantesan we urang we diganggu. Udah eta mah mau anu kitu patut. Naon sih? Mau resep tingali atuh barangna meni kitu. Bisa dijual mah leuheuh. Gara-gara teu ngobrol itu juga ku sorangannya. Heeh, hampura. Aduh. Saya mau kieu jadina. Copot teh kurang. Ka trauma kieu urang diganggu gitu. Ya mah. Dibalikeun deui. Ayo. Pada urang diganggu terus. Oh, urang kena. Jadi ngarti aya mah nyokot barang anu lain hakna teh. Ulah gitu. Ulah ku sorangan mah. Ulah kapanggih urangnya. Sorangan udah. Sorangan. Beja-beja. Halus beunghar sorangan. Oh, ayo ya. Yuk. Yuk. Hilang daripada kabita sih tapi dah lah aing embung kan ulah bener heuh pulang. Tadi tuh ka ditu langsung ayeuna langsung daripada engke diganggu deui. Alus. Aing oh, lebat. Rek jeung Ududa moal sakalian. Gara-gara beureum. Loba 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 kahayang teh mi bismi hayang sanguan deui. Hayang dinogan. Itu aja teh. Ah. Aduh. Hayang mie. Alah sia riweuh ieu mah mie sagala ieu. Mie Aceh. Mie Aceh. Aduh.